Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung dibarengan ku pang ijabah nu maha kawasa. Diiring ku kadedeh kanya Gusti anu maha suci urang ayeuna dugi kadanget ayeuna masih kene tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Jaka Bandang Sadewa Tandang Makalangan bagean anuka 87 na. Ieu dongeng Jaka Bandang Sadewa Tandang Makalangan mangrupikeun buah karyana Kang Rudiansah ti Palihan Garut. Kangge Kang Rudiansah ngaturkeun reuwuhun laksa ketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ate official ieu. Atuh sumangga kana teu acan subscribe, geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sarang langkung semangat deui kasih mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komen nya nu saseur-seurna. Lain naon mamang masok bingah kitunya. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun kitu. Carana mah gampil. Kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi nadeui dina grup-grup WhatsApp. Seurlah media sosial anu tiasa dianggé nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangkolong ting kana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Jaka Bandang Sadewa Tandang Makalangan bagean anuka 87 na. Kumaha salajengna sor cikopina betot simbutna paganeula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel-uzelan di tengah jalan tumpak dungdung das. Kiu kedok des des berat berat tarik deg carik jeg tarik deg Ki Astanu jumari jeg katukang badi ngarasakeun kanyeri anu pohara tina leungeuna anu meh buntung kasabet ku curilitna musuh. Jeng acan oge Ki Astanu bisa mancuhkeun deui tangtunganana si Rojak tembung geus ngacurelat deui luncat nyusul tepus ku panrajang susulan. Curilitna ngakurilap ngarah kana beuheung lawan anu masih keneh keur nahan kanyeri. Ijiran si Rojak panrajangna pasti bakal keuna kana sasaran sabab kaayaan lawan bangun geus pasrah kana nasib biheung bisaeun ngalawan deui atawa nyingkahan. Curelat jeleng pukiu. Tapi jirim si Rojak tetel ijiran si Rojak tetela nyalahan. Tuluyu jeung sakuduna anu diharapkeun. Sabab sameme panarajangna keuna kana sasaran. Harita ngadada. Aya hiji jirim ngajurelat bari langsung mapag kana panarajangna ku bedog anu ngagurilap. Hukiu. Modar si Astanu ya jurelat jeung gurilap. Hukiu jurelat jeung gurilap. Belum terang, terang, tarik dog, tarik dog. Dua jirim, tembung, pating cerik jeg, serta gancang merancukkan deui tangtunganana, sayaga dina pasanganana masing-masing. Si Rojak, dibarung jeng kaget gancang, ngareret ka jirim anu anyar datang, bari pok nyarita. Nasa, silainya,
Bet kumah wani megatan karena tindakan dewek. Cek si Rojak, amarana jadi tamplok kanu anyar datang. Wanohkeun. Ngaran kuring anu katelah mah Pancalur. Oh, panjanya ngaran deh. Na urang mana asal ilahi. Bet kumah wani nyin perkara. Ngajagokeun diri di patempatan ilu biung karena urusan dewek. Karaman di murid-muridna nyidurkan ini. Nya, ngaran kuring teh Pancalur. Kuring asal ti rawa ireng, rawa padang. Nya naon kitu urusanana? Panca ngajawab sadaekna wae. Terus, nya naon maksud si Laing bet ngahalangan kana tindakan dewek? Aya hubungan naon I Laing jeung si Astanu bet makri tulungan segar rupa? Narek di podaran ku dewek sia teh. Sok, gera jawab si anu bener. Aya urusan naon I Laing jeung si Astanu? Montong sok loba leleh dalam menit tanya teh deuleuh. Hubungan kuring jeung Ki Astanu nya peda sarua manusa kawas kuring oge anjeun. Nya ku kituna memang taya salahna ditulungan tina ancaman pati anu baris tumiba ka dirina. Balukar tina tindakan kekejaman jeung katelengesan laku lampah Arandika. Oh, jadi si Laing di dieu teh arek jadi pahlawan kitu. Hayang modar kuleungan dewek. Si Laing teh nyaho sawat saha dewek sabenerna beureunanya. Kuring nyaho. Yen anjeun teh mangrupakeun anggota-anggota karaman carok ireng mangrupakeun kokojona. Di ratuan ku ngaran Nyidur Gandini, lain kitu. Geuning eta si Laing oge apa? Nah, teu sieun Andika wani nyieun urusan jeung pihak karaman carok ireng. Anu tangtu nyawa si Laing moal salamet deuleuh. Oh, ari kitu mah kuring oge moal cicingan. Tapi arek ngabela diri pikeun yang hareupan anjeun. Si Laing bener-bener bosen hirup kitu carana mah panja. Ieu curilit moal waka diampihan deui kana tempatna. Mun can nguyup getih lawana deuleuh. Sia jeung si Astanu kudu sarua di podaran ku aing. Na kadeung ku I Laing. Cek si Rojak bari langsung saya gadai diri. Panca oge sarua harita teh geus saya gadai diri dina jurus simpenanana. Pikeun yang hareupan musuh. Rojak anu hanjeuleu tindakanana dihalangan ku panca. Nafsuna jadi tumplek kabeh ka panca. Sarta geus teu miceun deui waktu. Langsung ngegerow handaruan bari luncat miheulaan maju narajang kanu jadi lawan. Modar siap panca. Hiya, curelat jeleng. Ah, moal waka modar kuring melur. Ayeuna arek ngalawan heula ieu. Hiya, jeleng. Panca langsung ngimbangan kana panarajang lawan. Tapi teu wani gagabah jeung teu wani nganggap enteng kana pangarti musuh. Sabab dirina bisi cilaka. Daya panarajang si Rojak estu setengah teu setengah-setengah deui dina mangsa ngalakukeun tindakanana. Sabab maksudna oge hayang ngapinasakeun lawan-lawanna. Kocapkeun dua baladna si Rojak. Maranehna lain teu hayang ngabantu ka si Rojak. Tapi ku sabab yakin si Rojak sanggup ngunggulan lawan. Jadi asa teu sakuduna meureunan ngayakeun bantuan oge ka si Rojak. Duanana terus we pating gerdig leumpang. Maksudna mah arek neangan balad-baladna anu keur ngajalankeun tugasna sewang-sewangan. Ngan nalika kabireungeuh ku maranehna duaan. Dua baladna anu sejen keur ragot tarung jeung budak rumaja lalaki. Bari balad-baladna harita nu kadese, duanana tembong silih teuteu. Edan, balad urang tarung jeung budak saitu we. Napikeun ka kadese kitu geuning balabrat urang teh euy. Bantuan Kang, bantuan. Cicing heulaanan. Dewek boga akal ieu. Pikeun ngungkulanan ieu, ngajedogela. Itu tuh, itu awewe anu ngagoler. Urang jadikeun tameng ku urang. Ancam sangkan eta budak teu terus ngalakukeun tindakanana
megatan karena tindakan pihak orang, sok ganjang-ganjang. Oh nya, dewek satuju euy ari kitu mah euy. Eta awewe pasti anu dilumpuhkeun ku balat-balat urang ngan aya budak jurik berentah wani ngalangan karena tindakan balat-balat urang Kang. Anu mataku dewek urang jadikeun tameng oge supaya eta budak teh buntu laguna. Sok buru bantuan dewek euy. Harita duanana gancang muru hiji wanoja anu ngagoler dina luhur lemah. Jarakna anggang tinuker rago tarung. Sadewa ngahaja ngetrukeun pangartina meh sapinuhna. Sabab hayang buru-buru anggeus lumakuna eta tarung, ngusir durjana-durjana anu nyieun kaributan kakacauan bancang pakeuh di eta patempatan. Runtuyan panarajang sadewa harita sabrak kali keuna kana sasaran. Lawana mindeng ngabangkieung ka tukang bari sumengir nahan kanyeri. Sadewa harita geus arek ngacorelat deui loncat nyusul tepus ku panarajang susulan kanu jadi lawana. Harita jadi teu labas sabab kaburu diancam ku anu ngagunakeun tameng teh. Hei, nasaha bae anu wani ngalangan kana tindakan balat dewek sakabeh? Ngandung harti hayang ningali ieu bikang modar kulungan dewek cia. Cik anggota karaman bari ngantalkeun seseukeut curilitna kana beuheung si Wanoja anu keur tuwalakaya. Sadewa nempok kitu jadi ngaranjug kaget bari ngareret kanu mawa tawanan pok nyarita. Aranjeun duaan memang licik eung. Mun bener jago ulah kitu atuh Mang euy. Paduli, ieu pejit bikang bakal ambrol ku cerlit dewek deuleu. Mun tetep ngalakukeun gerakan, tetep cicing di dinya sia. Hayu Kang, cuang balik Kang. Tawanan geus meunang ieu Kang, hayu balik. Tempas anggota karaman. Sadewa tembong ngadon ngahuleng. Teu wani ngalakukeun gerakan naon sabab bisi si Wanoja dibinasa. Dua baladna nu kateter ku sadewa gancang ngagajreng ka tukang nyelampeurkeun kanu duaan bari atoh asa kabantu teu jadi rubuh ku musuh. Seutik-seutik harita oparana malundur ngajauhan ka sadewa tetep bari ngancam ngantelkeun curilit kana beuheung si Wanoja. Srog an opatan nepi ka tempat panca tarung. Jeung sabenerna mah panca keur ka dese ku si Rojak sabab pangartina aya di sahandapeun si Rojak. Sedengkeun Ki Astanu masih kaget jigana mah ku eta kaayaan, jadi teu loba pamola ukur ningali kana lumakuna eta tarung. Jeleng-jeleng. Si Rojak gancang nyamperkeun kan opatan sabab diajakan mulang bari tawanan geus aya. Teu malire deui ka panca anu keur rumahu lantaran gagal merangan tindak laku kajahatan. Jeleng-jeleng. Harita lima anana pada-pada laluncatan ninggalkeun eta patempatan. Sarata lebah pengkolan, pasanggrok jeung dua baladna anu sejen. Bari tetela sarua geus mawa hasil. Babandang mangrupakeun jajaka ngora anu masih suci. Malah aya nu mawa harta banda hasil rampasan sagara rupa. Si laing sakabeh memang hebat euy. Hayu ah, urang mulang bari mawa penghasilan anu cukup. Hayu mulang. Cek si Rojak bari seuri. Lamun gagal atuh lain oge anggota karaman carok ireng Kang. Bener teu Kang? Harita kabeh jadi saleuri ngabenerkeun. Atu tujuhanana harita pating gerdig neruskeun deui lampahna. Mulang ka padumukanana karaman para karaman mukim sarta saindietna anggota karaman ti eta tempat. Sadewa bener-bener handeuh sabab teu bisa nulungan warga lembur. Sadewa gancang nyamperkeun ka bapana. Ki Astanu katingal di rumahu terus ngareret ka panca jeung sadewa bari pok nyarita ngandung pananya. Na andika duaan bisa bebas di tempat pangberokan kumacarana ieu. Ki Astanu langsung tumanya.
lantaran asa aneh tur heran. Anu ditanya teu waka-waka ngajawab, hatena masih dilimpudan ku rasa kahanjeluanan. Aran jenduaan leuwih hade gancang ga tinggalkeun ipatempatan untuk kudu mikiran kaian di lembur. Sabab kula anu leuwih tanggung jawabna, sok gancang gramarulang. Setengah ngusir, harita Ki Astanu nembongkeun sikap depan uju mun sadewa jeung panca masih keneh raya didinya. Kuring duaan, rumasa gagal ngabela ilembur. Tapi Ki Astanu ulah kalaleuwih curiga ka diri kuring duaan. Panca ngabela diri. Matak lamun embung dicuriga gancang, gatinggalkeun ieu patempatan. Bisi kula kalalajoan kunu sejen. Nuhun geus ngabela ieu lembur, hampura kula. Lain ngusir sok gatinggalkeun ieu patempatan. Rahuh panca dina waktu harita rumahu. Sadewa pon kitu deui sarua, hanjelu jeung rupa-rupa perasaan gumulung jadi hiji. Sasadna maranehna araya didinya teh teu diharepkeun ku sapangeusi eta pilemburan. Duka tingku naon panca jeung sadewa bat dipikang ngewa ku sapangeusi eta lembur. Nya manggawe upami kitu mah kohyong kipuhu. Abdi sareng ieu pun bapak saja pamit bae. Hapuntenna kuring duaan geus kumawantun ngilu ilu biung kana ieu urusan lembur. Kuring oge sarua. Nyaha hampura we dumeges ngajadikeun kipupuhu keun. Hayu anaki. Ayeuna mah urang ruskeun lampa we. Dan naonan aya di oge geuning. Teu diarah jeung diusir. Panca harita ngaleng tak-tak anakna. Indit ninggalkeun eta patempatan. Bari nyelang ngareret ka Ki Astanu anu ngadon ngahuleng ngaraga menang bangun meunang karuas. Panca jeung sadewa tuani deui ngomongna naon, komo ngomong janji mah arek ngabebaskeun tawanan. Teu ngomong kitu-kitu acan. Teu janji arek ngabebaskeun tawanan anak warga anu diculik ku para karaman anu tuasa. Asa tuasa sabab akhirna bisi nguciwakeun. Kayaan wanci geus mimiti brai-braian caang. Sang surya ditebeh wetan katingali hibar caang warna koneng umyan. Mubiar lir dewangga warna sinangling meraikeun jangjang peuting. Wanci isuk-isuk dipapag kuricitna sora manuk anu pating araclok dina dahan tangkal bari ngiciskeun jangjangna. Sakapeung tembong pating gedeber silih udag jeung pada-pada baturna. Lembur liker we harita satutas ngaranapan musibah peuting tadi. Estu jadi katunggaraan sakabeh pangeusi urang pilemburan. Sedih alatan raja kayana dirampas. Sedih alatan ditinggalkeun maot ku kulawarga mangsa ngabela jeung mertahankeun kasalametanana tina tindakan para karaman anu kejem tur telenges. Ngan keun ngeunaan leungitna harta bisa keneh neangan gantina. Tapi ditinggalkeun ku kulawarga mah estuning perih hese ngubaranana. Moal bisa kagantian deui kumaha carana oge. Leungitna salaki, leungitna pamajikan. Alatan dibinasa lantaran ceuk pangrasa para karaman mah bongana make jeung wani ngahalangan. Anak awewe anu masih suci tampolana jadi korban nafsu binatang para karaman. Oge anu diculik. Lir kiamat lembur liker dina waktu harita rarasaan mah. Ngurebkeun layon meh di sababaraha tempat bari harujan cari mata. Kocapkeun Ki Astanu sarua manehna oge tunggarana hate lain memeusan.
nafsu ngegedur hurung. Sabab arek teu kitu kumaha. Nalika mulang ka imahna, kasampak panto imah ngageblang muka. Bari engselna rujad, maium ngagoler di tengah imah bari mandi getih. Dadang anakna leungit duka teuing ka mana. Ium, ium. Be, nah bet jadi kieu. Neka mana ari si Dadang Ium? Kias tanu ngagulang gaper pamajikanana. Anu untung masih aya napasan keneh. Sajan mustahil nyawana bisa katulungan. Bari pegat-pegat jeung halon sorana meh teu kadenge. Harita Mak Ium nyarita dina sesa-sesa kakuatanana. Dadang diculik ku Karaman Carok Ireng Kang. Cekleuk. Geus kitu mah harita Mak Ium langsung ngulahek ka gigir sirahna ngulahek barang jeung leupasna nyawa tina kurunganana. Ium, Ium. Ki Astano ti papareket nangkeup pamajikanana anggeus anu geus teu aya nyawaan. Cimatana juuh. Teu kawawa ku kana langsaan hate ditinggalkeun maot kunu jadi pamajikan. Anakna diiwat ku para karaman Carok Ireng. Tina sedih robah jadi guruhna seuneu amarah. Sorot panon anu jadi semu hurung galak. Si Astanu moal nepi ka jejerih ku pati rempan ku ajal. Selegana oge wewengkon Alas Karaman moal teuing aing ngajeler jadi bangke. Moal burung kapaluruh ku aing sia tempat Karaman di jora gua aing aina kene deuleuy. Utang uyah bayar uyah, utang pati dibayar pati. Kajen teuing aing ngajeler jadi bangke, teu paduli. Daguan, daguan aing sirojak. Ugi anu sejena. Aing baris balitungan dina paye keneh deuleus sia Karaman Carok Ireng. Ki Astanu ngegrendeng ngomong sorangan bari huntuna kekerot. Ki Astanu langsung nantukeun sikapna pikeun ngajorag ka Alas Karaman geusan males ka nyerina. Satu tas mulasara layon pamajikanana sakumaha mistina. Harita Ki Astanu langsung harita keneh indit ninggalkeun eta lembur teu tinggaleun bari mawa bedog disoren kana cangkengna. Hatena bener-bener giling, siap ngadu jiwa. Tibatan harga diri anu terus ditincak-tincak ku batur. Ki Astanu lain teu nyaho, anggota Karaman sabenerna mah dipingpin ku hiji awewe sakti mandraguna anu katelah nyidurgan dini. Bari can pasti, kumaha rupana, kumaha wawasena, sabab can kungsi tepung. Caturkeun si Roja katut balad-baladna kabeh oge geus narepi mulang ka tempat padumukanana saacan panon poe meletek oge bari dibanjiran ku pamuji ti Nyi Durgandini sabab kabeh hasil ngalaksanakeun pancen anu teu garagal. Jajaka anu dibutuhkeun geus aya da anu kamari mah geus leuwih ti heula dipiceun hirup-hirup ka sisi basisir terus dikerebekeun ka tengah lautan anu tangtuna oge geus moal hirup deui. Dina keur hirupna oge sabantrak jadi pamuas birahina Nyi Durgandi wungkul pikiranna geus teu pancag deui ngebleng melong kosong. Para wanoja pikeun tumbal oge geus dipernahkeun di tempat khusus bari ganti wanci peuting anu kari nganti wanci peuting anu hade geusan ngalatumbal getih parawan dipake mandi kembang tengah peuting ku Nyi Durgandini. Teu lila
nyidur gandini kadenge nyarita ditujukeun ka rojak. Andika sakabeh memang hebat. Temubah jadi badega kula anu satia teh. Sabab Arandika teu oleh mampu ngawujudkeun rancang jeung kahayang kula. Cek nyidur gandini. Oh, sumuhun atuh Nyi Ratu. Pirak we anggota karaman Cerok Ireng kadangaranapan gagal setiap di peparinan pancen ku diri salirama. Nanging ieu teh Roja tekebat nyaritana. Nanging naon Roja? Tara-tara Andika nyebut nanging. Aya naon Roja? Nyidur gandini mencerong ka si Roja. Nanging teh eta tindakan abdi sakabeh. Peuting tadi teh aya anu coba-coba ngalangan ku sababaraha jalma anu ngarasa dirina boga pangarti Nyi Ratu. Cek si Roja. Baru nasaha eta teh mangkluk na Roja? Nyidur gandini timbul rasa kapanasaran sabab asa karaek deui aya jalma anu wanieun ngahalangan kana tindakan para karaman balad-baladna. Hiji Ki Astanu salaku pupuhu lembur katut baladna Nyi Ratu. Terus dua jalma deui ngaranna Panca katut Sadewa. Sadewa budak rumaja keneh teh anu kungsi ngaruntuhkeun anggota karaman Curug Sanghyang. Kitu manawi Nyi Ratu. Aih ku tanteh kitunya. Mampu dirubuhkeun sakabehna. Hampir imbang Nyi Ratu. Pihak lawan nya pihak karaman Carok Ireng hampir pada rubuh. Mun seug teu make akal jeung tipu daya mah Gusti Ratu. Ceuk si Rojak deui. Tapi nalika keur kitu ujug-ujug eleuh waktosna kabujeng seep wadia balad ate ofisial. Keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sejamit mungkur amit mundur ti payuneun parwargi sadayana. Hayu assalamualaikum warahmatullahi.